Kacariyosaken panengah Pandawa Arjuna anu nuju milari ingkang Raka pranyata di alas Amartani di dieu panengah Pandawa Arjuna ngareureukkeun kesang di tengah alas Amartani ngandika panengah Pandawa Arjuna Kang Semar ieu urang reureuk heula di dieu kan bari mikir kudu kumaha urang neangan Kakang Bima Kang mangga Semua
Kakang Bima cacan kapendakan lumawi kedah ikhtiar tadi barengan kusal kurang hidup di alam dunia teh pasti menang ku cocok di mana orang hayang manggih kebahagiaan orang kudu ikhtiar sakabeh ge aya prosesna sugan aya dileukeunnan mah jalan sabar mugi-mugi we biasa menang eta kebahagiaan saking kalwacan silakan dan dengan burung abang itu dibayar masih lokal ecat jadi mana masai caraos jadi lawan cenderang mana kiran caraos wengi kiran badan tenan bisa tengah tinggal askamar tadi pranyata ayah hiji cahaya anu ngolebat di awang-awang nyatana aya pusaka ngalayang diudag-udag ku hiji dewa nyaeta dewa Cendana sang saya laras cangkeng penegapan Arjuna tumbiba dewa Janaka kapayunan panengah Pandawa Arjuna kisila kang gening itu aya jalma di leuweung ih saha gening aya jalma di leuweung saya kisila ajak kaget cik anyar kampung sinumpak ingawawi sakit pun dimpang-pangkan lamun ditanya ngaran kawan teh aja maksud kaula prapta kapayunan sampean kaula rek nyopot eta pusakaan waya dina cangkeng sampean langsung geningnya ieu teh aya pusaka di sarang ka kaula aya kan ada apa kadieun kadieun duduk di tasah makan sok we ieu candarku sampean da pugu ieu teh hak sampean sok cabut kadieun eta pusaka pasikeun sanes sama tong semar geuning hese teh bukan hese ya hese da jagabuh teh geuning hese dibukanakan hese satria ieu dibukanakan ulah api sampean cingku kaulah coba deh dibuka sok
numatak mabur da pupuh teu sajiwa pagi disarakan kaula meureun ieu pusaka teh sajiwa jeung diri kaula kurang ajar hayang untung tina enteng hayang boga bati bari jeung teu modal sampe karena modal hayang dahar teudunan kaula pasrahkeun eta senjata kaula ridho mere senjata eta mere pusaka eta kaula ridho ngan lawananlah diri kaula idagwan dinu lekak Arjuna Arjuna atuh ieu ngarumpuyuk Dewa Canaka lir kapukai bulan kapas kahujanan sapada harita ieu Dewa Canaka takluk ku panengah Pandawa Arjuna kurang ajar habis aduh Arjuna geuning teu sangka geuning sampean teh iji satria sakti mandrakuna Arjuna kaula masrahkeun eta senjata jeung kaula bakal manjing ka diri anjeun kaula bakal manjing lamun aya kararepat sambat kaula sabab sampean ayeuna boga ngaran Dewa Canaka katingal semu kesel bari mecutan kuda gitu kayana panengah Pandawa Arjuna prata kapayunan Dewa Kernaon sampean kelanan kaula lain keur nyeksa sato lain tapi lamun hayang apa ieu budak teh meunang ngurus kaula di paraban ku kaula tapi ayeuna rek dipake ku kaula ieu budak rek ditunggangan ku kaula wadon kaula budak lamun diusapan ngagurubuk lamun di pecutan komo ngamuk ieu budak kawin ti MPP keur milu ka batur tuh lah dengeng
kaulah bakal masahkeun ieu kuda lamun teh aya jaman bisa nunggang ieu kuda. Kaulah hayang nyoba nunggang ieu kuda. Bener kaulah hayang nunggang ieu kuda. Cing hayang apa? Namun teh aya cilaka ku ieu kuda kaulah teu tanggung jawab. Tanggung jawab diri pribadi. Kaulah bakal nunggang ieu kuda. Di dieu Arjuna. Selat aniti aswadipa. Aswa kuda di paratu. Arjuna pranyata ratu ing tutunggangan. Kudane arba puspa warna iku putih watake iso ngambah geganan unyeng-unyeng mestaka ing kuda sing nunggangaken satria amanah satria mamanah satria papayungan satria pindayungan kurat-kurat tubudas iki tutut jalan buaya kelapa iki tutut jalan buta tapi iki jalan tajim barel taruh kebiar basa keracak lan kericik keracak basa telapok kedang kericik sora kendali kuda uyuhaken jalan kaya ibil jenewer kapi lan anak adas ketibanan pecut melempung kadia kulung-kulung pamolah jalan lir kadia jelar tanah makmur. Sampean teh satria amanah satria pinayungan lamun teh kaula bakal ngancik di diri andika Arjuna penagdi sareng hiji dewa nyatana Dewa Dananjaya ari Dewa Dananjaya kagungan raksukan kerinci wayang prapta ieu pengapan Dewa Arjuna ka Dewa Dananjaya Arjuna naon karnaon sampean dia leuweung kaula keur neangan kakang kaula nyatana kakang Bima sampean keur naon kaula katingali sampean tersebut iya bener pisan kaula dina teh
Iya Arjuna angke sukan tingting waya. Gening tekuna lawan ku diri kaula. Kaula sumuyut ka sampean kaula bakal ngancing di diri sampean Arjuna lamun aya karemet samat kaula dewa daya. Pandawa Arjuna penabdijan sareng hiji dewa pranyata dewa langgeng lalumit. Ieu dewa langgeng lalumit kagungan susumping ratna parijata. Pratap panengah Pandawa Arjuna ka dewa langgeng lalumitan. Satria Tandang Batara
dewa langgeng lalu ketinggali semua kesel sampean nya ikaulah tipu kaulah nuju kesel sabab kaulah boga hiji pusaka ngaranna Susumping Ratna Parijata. Ari Susumping Ratna Parijata teh lamun dipake ku kaulah ngaku gandeng bae. Yakin lamun jalma samana lamun jalma core-core. Mun jawab jalma awak lamun batur ieu bakal katorekan. Kaulah hayang nyoba eta Susumping Ratna Parijata sok lamun ieu cocok jeung diri sampean kaulah dipasrah mangga mana Susumping Susumping Ratna Parijata sajiwa cengkiri ngandika aduh Arjuna yakin eta Susumping teh sajiwa cengkiri sampean kaulah bakal ngancing ka diri sampean lamun eta repet sambah kaulah ngaran kaulah dewa langgeng lalumpi barang separatus ngangge Susumping Ratna Parijata kadang jatana Arya Bima Kertasena anu nuju ka para puslongsong Bajata